Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mitra dangu sadaya, alhamdulillah tepang dangu deui sareng mangbarna dina acara ngadongeng. Urang neraskin hanca garapan dongeng anu katunda, carios kalayan judul Dedemit Curug Sang Hyang karangan Ki Leuksa. Urang teraskin hanca anu katunda waktos dinten kamari. Hanca nu katuna waktos dinten kamari teh sampurasun mitra wilujeng manco di channel resmi Mitra Dongeng Mangbarna. Kadehilap jempol sareng subscribe-na supados channel ieu lakung lanjeur mitra, supados dongeng ti kesepuhan tiasa dipedar sadayana kumplit mitra. Mangga wilujeng manco. Mak, itu Kang Jalil cilaka. Gebeg Mak Urwi ngarenyag. Lat poho kana babawaan lung emer jeung boboko dialungkeun. Blok caina bahe beas meunang isikan teh mawur. Talanyang lumpat muruk ka tepas seseleket kanu ngariung bari gera-gero ka anakna. Jalil, Jalil kunaon anakin Jalil? Kunaon? Cek Mak Urwi bari terus seseleket. Buriak jelema teh nyingrai blus Mak Urwi ka tepas. Gok kaharupin anakna anabreh beungeut Jalil tambah parna. Getih ngucur pi kagilaeun. Koceak Mak Urwi teh ngoceak deui bari sasamat nyamat-nyamat nu jadi anakna. Jalil digugulung ku indungna beuki lila beuki leuleus. Geus teu bisa naon-naon. Malah mah geus teu kadenge gegerungan ayeuna mah. Leungeuna anu nungkupan beungeut ngulapes. Anabreh beungeut na boleger beureum getih ngucur. Kulitna geus teu matut kawas dibanyur ku cuka. Koceak Mak Urwi jejeritan. Malah nu nyaksian oge loba anu ngabiri gidig. Gila nenyona. Paingan Jalil tepi ka jejeritan. Kunaon akang teh atuh Kang? Kunaon Kang? Si Masnan lewa-lewe rek ceurik karunyaeun ka sobatna. Kitu deui anu sejen, ari nenyo kitu mah watir. Palebe ngabalieur Pak RT ngahuleng bah janta teu daekeun ngomong. Ti corona lok-lokan bakat kuatir. Aneh kunaon ieu teh nya? Cik Bandar milu ngomong. Naraka meureun nanyarekan wae oray tadi teh. Cek si Toleng. Shhh, siapa kemana wae ngomong teh Toleng? Bapak anak ngamak teu panunjueun ngadenge anakna ngomong gitu teh. Ampura we tuh pa, ampura. Cek si Toleng bari terus mundur. Los ka tukangin jelema loba aya nu seuri koneng, aya nu mesem, aya oge anu molotot. Bener Leng, doraka beureun euy. Cek Jahri rewos bojong. Nya heuh, naon deui atuh da kitu jelema goreng hate mah. Aya we sasekelanana. Tak ayeuna ge karasaeun. Aing mah jadi panasaran hayang nanya orai di kadeukeutan euy. Ih, ulah Leng, bahaya ke. Ada cek aki uing ge, jelema mah kumaha lampah ri. Kajal manu jahat jeung telenges boro-boro jelema. Sato jeung tatangkalan ge ngewaeun sanyana mah. Ngan teu bari saeun ngomong ge unggul. Tong sok ka mana wae ngomong teh atuh Leng. Nah, ada teh ka mana uing mah. Geus ah. Tetep hayang nanya orai uing mah lah. Hayang nyaho teh kadeukeutan. Leo si Toleng muruk ka kanang orai dituturkeun ku Jahri. Baranggok si Toleng nangtung anggangna kira-kira dua deupa tina kanang orai teh. Breh kijala kroncena keur ngaringkuk buni teu temong hulu. Tuh Jahri. Orai teh hees we, euy meni tenang kitu. Panteu naon-naon ka uing mah. Rabageur sanyana mah euy. Leng, ulah deukeut teuing euy bisi kumaonam. Moal lah moal, percaya ka dewek. Kulisik. Kijala kroncenak teh usik lol huluna nolol saeutik. Matana melong ka si Toleng. Mun jelema mah pasti ngabageakeun kijala kroncenak teh da geus mineng tepung jeung si Toleng. Sarta teu aya pikirkeun. Malah mah sarta teu aya pikakeuleun ka si Toleng mah. Malah mah kijala kroncenak teh asa kahutangan budi ku si Toleng.
budak bager tegas datang deui. Hanya kal aing teh bisa ngobrolkeun bae ah. Nu penting mah aing ulah nganyirikeun ka manehna. Kitu garantes hate Ki Jalak Roncenak terus mubuskeun deui huluna. Tohnya kau ingat naon-naon. Hes deui we, da uing mah teu boga niat goreng. Percaya mana jari? Rada teu percaya euy satu mah satu. Di mana ge teu boga akal nu matak si lain ulah percaya teuing, toleng bahaya euy. Cek jari. Tapi uing mah percaya ka ana omongan aki. Mun geus nyaho kana jalanna mah jeung sakabeh makhluk ge bakal bisa nyobat euy. Bisa silih belaan, bisa silih pikanya. Ganeng ah. Hi, buktina uing mah. Miudoma balager, narurut. Uwah nu banel. Cirina yen satoge bisa dipisobat. Cik si toleng. Jeung nyana si toleng mah doma na teh balager, narurut. Teng ah, ayo ini teleng ah. Nyaha, ayo atuh. Hei, permios, Rai. Permiosnya. Cik si toleng gugupai ka orai. Kadengin ku Ki Jalak Roncenak ge tapi teu nemalan da teu bisain ngomong. Ari Jalil harita teh pada ngariung pada nulungan sabisa-bisa. Tapi eueuh tapakna ukur di ronom we bari di lalajoan. Nyalila-lila aya anu inget ka Aki Wiraga. Harita keneh diteang jebul Aki Wiraga na datang terus sinanga jampe Jalil. Naon ieu aduh. Kaki Wiraga bari melong ka Jalil anu nangkarak teu usik-usik beungeutna beki parna pikawatireun. Barabat aya nu nerangkeun yen mimiti nama Jalil teh ngoconan orai nu aya dina kandang. Teu kanyahoan terus dijeritan bari gegerelengan. Boa dibura peurah nya panya. Ceuk Mang Rusma. Bisa jadi. Tapi kelanan ke. Cik Aki Wiraga terus ngilikan beungeut Jalil anu beuki ruksak. Getihna bolege rebeureum, kulitna jiga ting solekat. Nu ngariung jempe narempokeun pasang petana Aki Wiraga. Lila-lila Aki Wiraga ngomong deui. Nya. Ieu mah jiga ku beurah. Tapi naha bisa kieu nya ke da asa. Tara lebih ka kieu beurah mah. Jika minta cai asak herang. Ma Urwi gancang nyayagikeun cai song dibikin ka Aki Wiraga. Tuli dijampean geus kitu diuyup sebrot diburakin karena beungeut Jalil. Cep karasa tiis keur saharita mah. Teu karasa ting hareab. Teu karasa ting jeletot nu ngariung gede harepan. Geus dijampe ku Aki Wiraga mah sugane cageur. Satulina Jalil teh diurus papakeanana nu kalotor dilaanan diganti kunu bersih geus kitu dipayang ka tengah imah di kasuran sarta dipernahkeun sakumaha mistina. Muga-muga ulah kajujuluyan yeuh. Kunaon teh anu saleresna ki? Hanya duka teuing da biasana ku peurah mah cara tepi ka kieu. Tapi nyadeuing kumaha itu udah poek eueuh wawengan sanyana mah. Aneh-aneh pisan kunaon atunya. Akeun wae. Akeun wae lah sugan wae geus dijampe ku aki mah cageur. Cek Ki Juma milu nimrung. Tungtungna para inohong teh ngariung ditepas terus ngobrol nyaritakeun kajadian anu tumiba ka Jalil. Malah mah banar oge milu ngariung bari jeung bingung naha kumaha urusan oray. Sabab didinya loba keanehan anu timul. Akhirna sanggeus ngadenge lalakonan nu rupa-rupa bandar teh ngabatalkeun jual beli. Cereng mayar parurugi sakarep manehna terus we amitan sarta mulang ka kota. Eueuh nu bisa nyegah ukur ting polohok. Aki Wiraga na oge teu mere komentar naon-naon malah Aki Wiraga teu lila didinya na teh terus mulang ka imahna. Tungtungna mah nu sejen ge amitan terus baralik ka imahna masing-masing. Karima Urwi ngahruk bingung nyang hareupan Jalil anu namprak dina kasur. Sakapeung kadenge humaregung ingetanana sakapeung inget sakapeung henteu. Ma Urwi sedih cipanona merebei bijil, watir ku anak anu keur nandangan cocoba.
tapi teu bisa kukumaha deui iwat itu marima kana kadar anu tumiba. Ari si Masnan harita teh da diajak balik ke bapana najan karunya ka sobat oge kapaksa we balik. Barang datang ka imah langsung ditanya ku Mang Suhinta. Masnan, ari sia teh tas di mana? Batur ngariung di lemur ari ieu kalah udar ider wae. Bejana maneh teh tas di lemur cirangrang. Nanaonan los-los ka ditu teh, ha? Ari bapa. Nah betul silan teh ngatuh Pak, atuh nyakeun wae da. Uing ge hayang ulin tuh Pak, peupeureuhan di lemur eueuh anu maturan. Da ka uing teh ngamusuhan wae geuningan. Ngan Kang Jalil anu nyaheun ka uing teh. Yeuh, Masnan. Dengekeun ku sia. Ayeuna mah ku dewek ka harti. Mun maneh terus rerejengan jeung si Jalil bahaya deuleu. Dewek geus loba ngadenge beja. Yen si Jalil teh jahat. Lah tiba-tiba ge loba nu nyebut kitu, Pak. Geuning bapa tara ngomong naon-naon. Kunaon karek ayeuna? Pan geus nyata deuleu ayeuna mah. Tuh tempo kumaneh. Kumaha nasib si Jalil eta teh buah tina kalakuan anak anu telenges anu jahat. Cek Suhinta. Bari papata. Si Masnan ngahuleng saknyana si Masnan ge leuwih ti ngarti. Da manehna mah komo nyaksian pisan kumaha tindak tandukna Jalil. Dina mangsa metakeun tarekahna basa hayang males ka nyeri ka para mojang. Anu geus nganyerikeun hate manehna. Tapi si Masnan geus kagok asong manehna mah tetep rek ngawula ka Jalil nu dianggap nyaaheun ka dirina. Eh Masnan jawab sia. Nakalah ngawuleng. Nya Pak, da ngarti uing oge. Heeh, kade sia. Ulah sakali-kali deui rerejeungan jeung si Jalil. Heug Pak. Ngomongna kitu teh bari ngojengkang jigan umbung ngadenge deui omongan bapana. Atuh Suhinta teh mani kekerot amek ka anakna nu kacida mahiwalna. Kakara sadar ayeuna Suhinta teh yen anakna geus kabawa ku sakaba-kaba ka pangaruhan ku sifat Jalil nu sok ngalawan ka kolot. Ari urang lemur dungus anu sejena harita teh loba anu ting rariung dina golodog, di warung, di buruan jeung di tempat sejen. Saheng nyaritakeun kajadian anu tumiba ka Jalil. Jalma teh rata-rata nyarang ka goreng bae, magarkeun teh eta mah wawales kanu telenges. Dodoja kanu loba dosa, keun bae antep cenah sina karasaeun. Komo kulawarga Nyi Ijot. Nyi Eha jeung kulawarga para mojang anu kungsi jadi korban si Jalil ngan teu sirik namu puas ka Jalil teh. Rek teu kitu kumaha atuh da loba anu pusingeun, loba anu ngewaeun ka Jalil teh. Ari ayeuna manggih kajadian kitu puguh we aratohin. Kocapkeun si Toleng harita teh keur diuk jeung Mang Rusman. Ngadarawung di Nabang Barung di baturan ku Jahri, sobat si Toleng. Mang, kunaonnya si Jalil teh? Cek Jahri. Eh, kunaon-kunaon Jahri. Kes pogo doraka si Jalil mah, oi. Shhh, kunaon dari mana Toleng? Ngomong teh sok di pikang mewaun. Ngomong teh sok pikang mewaun, ba. Ngomong teh sok pikang mewaun, ba, tur. Ulah kitu sia. Matak loba nu ngewaeun ke. Bapa mana kudu kumaha tuh geus pukul si Jalil mah. Kanal dosana, Pak. Uing mah nyaho sorangan manehna teh. Jahat talenges malah kurang cibulan mah pan dicarulik, Pak, rek dipodaran. Ngan untung alus kene milik katulungan ku oray. Tapi keun wae ulah mikiran batur. Jeung ulah sok goreng sangka ari jadi jelema. Nu puguh mah nu cilaka kudu ditulungan sakurang-kurangna ulah mah puas. Doakeun sing tereh cageur. Heulah. Urang useup lengi yo. Buka useupna kitu euy. Heh jeung eupa jeung boga eupana euy. Boga kasir. Nari sia kawas rek useup lauk hiu wae.
Kada teuing ku kasir mah teuing pila kadar ngalabeun teur sagede-gede cingir. Nah, make gede teuing ancolomkeun we kasir hiji. Engke laukna rimil kana sukuna, kana kumisna, kana buluna. Pan sakali ngajungjungkeun ge sakorangan meureun. Tos we ku doa mah atuh ari bisa kitu mah. Meureun sakali kanjungjung. Meureun sakali ngajungjungkeun teh satanggunganeun. Jig-jig rek usah mah kitu ah. Ah, kalah kagandeng we. Cik Mang Rusman bari ngalungkeun kuntung kaburuan. Tapi burit teuing ri euy. Atukeun wae tapi ka magrib ge useup mah moal burung meunang. Atukeun bae tapi ka magrib ge ngeuseup mah moal burung meunang atuh. Paya sakalian mais we atuh. Nah, da moal dipake hajat gede ieu. Nya ke atuh rek jakwat heula jejeurna euy. Leos si toleng kapawon tekung sili lagi sedatang deui nyekal jejeur useup nyoren korang. Bral miang bareng jeung Yahri ngajug-jug ka walungan nu digirangna aya Curug Sang Hyang. Harita teh panon poe geus meh antel kana embun-embunan gunung. Manuk recet di sarada patemalan jeung reangna sora tongeret. Langit lenglang taya aling-aling. Alam endah matak betah, matak waas. Si Toleng jeung Jahri, harita teh geus araya di sisi walungan. Biuk dina batu bari nyekelan jejeur. Panona melong kana kenur bari ngabayangkeun lauk anu nyangut. Tapi can ge aya nu meunang, geus kadenge sora jalma tinggerneng. Recok ngaromong bedas mani ganeng atuh si Toleng teh panasaran. Terus ngalieu ka jalan, hanabreh aya jelema mani ngaleut. Kabeh lalaki wungkul lolobana mah make baju hideung. Calana pangsi. Tapi aya oge anu baju biasa, aya nu make kaos kurung, aya nu make duduk kui samak, aya nu make iket. 1, 2, 3, 10, 14 euy. Si Toleng ngitung bari melong kana ngaliwat. Bebek pacan meunang keuyeup-keuyeup acan euy. Cek Jahri, eh si Balegog. Uy ge can meunang lauk mah. 14 sote itu nu ngaliwat. Jahri ngalieuk anabreh loba nu leumpang. Mani ngagerdik bangun rusuh. Atu colohok manehna oge heraneun. Aya naon. Da beda gedigna jiga rek ngajorag musuh. Leng, eh naon euy. Heueuy ngeureuwas euy. Tutuh-tutuh. Da muruk kalemur urang euy. Eh naon nya? Si Toleng lat we poho kana nguseup mah kabengbat kudu ngaliwat. Tungtungna si Toleng mah nangtung nulak cangkeng bari melong ka aleutan jelema. Lila-lila ret ka Jahri. Balik yuk ah. Har kumari maneh karek gedek musep teh euy. Sameunang hiji acan rek naon balik. Ih, uy ngapanasaran itu hayang nyok anu ngaleut euy. Pokona bisa aya naon-naon di lemur. Yuk, hayu. Jahri ngahuleng sakeudeung. Akhirna kabawakeun ku si Toleng. Hayu lah. Yuk ah. Urang motong jalan euy. Eta jelema urang piheulaan. Urang bebeja ka kolot, pokona bisi kumaona, bisi naon-naon. Ya, hayu. Jahri teu laloba omong deui. Eta dua jajaka teh lalumpat ninggalkeun sisi walungan. Terus norobos ka kebon taleus, luluncatan nu akhirna gok deui ka jalan gede miheulaan aleutan anu tadi teh. Barang geus tepi ka lemur langsung muruk ka imah RT. Kabeneran Pak RT teh keur menerkeun pager di buruan. Reueuseun kadatangan si Toleng jeung Jahri teh. Enon, RT, aya aleutan jelema loba lalaki unggul. Marawa pakara ngajug-jug ka lemur urang. Geuwat pegatan Pak RT, bisi rek ngayakeun diributan di lemur urang. Ah, diributan naon? Urang mah teu boga hadas. Nya urang mah kumaha mun batur.
Mitra dangu lila-lila RT teh kapangaruhan. Cul pagawean dituna heula leos ka imah lebe rek badami. Ari si Toleng balik ka imahna rek bebeja ka bapana. Tungtungna beja teh nerekab. Yen loba jelema datang ka lemur dungus. Leut sawatara waktu geus kumpul puluhan jelema. Samak tak pakarangna teu hese dati saprak aya kajadian di imah Jalil teh teu laliar deui. Da puguh geus burit maju ka magrib. Naon deui ieu teh, bosen aing mah. Mun geu jeung geu wae irah rek bisa reureuh euy. Bah janta amek-amekan. Sabar bah, da ieu mah teu maksa. Keresanya mah mangga ngiringan. Ari henteu mah ulah. Mangga we mulih. Cek RT rada geuleun. Ih, lain tuh hayang guyub RT. Ngan bosen we kulo ba teuing kajadian di lemur urang teh. Sok geura bebeja aya naon atuh? Dadak-dak ku RT teh dibejakeun yen kalaporan ku si Toleng ka lemur dungus aya sema. Gebegbah janta ngarenyag kontan manehna inget kana janji jeung ku Cibulan. Duh, cilaka buah-buah rek si Jalil. Nah, abah make sasauran kitu. Ah, tong nyanyakeun sababna. Hayu sararea ka imah si Jalil. Bring sararea init ngajuk juga imah Jalil. Karek gejol burudul ti jalan sejen aya nu datang. Bener pisan urang Cibulan nu dikokojoan ku Adria. Dibarengan ku anak buahna anu lain saeuti. Disalah urang Cibulan. Tapi rek naonnya? Bah janta bari nunjuk ka nu kakara datang. Pak RT jeung nu sejena caralohok. Jol Wadria jeung baladna datang ting badega nu lak cangkeng. Dangah semugaga. Awakna leutik ge ngajago naker meni dangah bari ngajegang nemongkeun wawanen anu ngagedur. Bah janta teu miceun waktu geus kitu mah gancang maju sababara lengkah. Gok kaharupeun Wadria da geus apal maneh nama. Yen eta teh anak buah ku Cibulan. Eh, gisilah. Aya urusan naon ieu teh abring-abringan kieu jeung eta? Kalakuan teh jiga nu rek ngarurug perang. Aya naon nu sabenerna, Cik? Abah bere nyaho yeuh. Ieu teh bah jantanya. Wadria kalah malik nanya bari nunjuk. Teu salah abah teh memang janta. Oh. Nuhun atuh, ditebangkeun. Kieu nu salarasna mah bah. Kuring sabara kanca mangul piutus ngemban timbalan. Yen kudu ngajorag anu ngaran Jalil. Ampun paralun hampur anu katedak. Saeutik oge teu aya maksad ngaganggu ka urang lemur dungus. Da ieu mah urusanana pribadi. Tapi sanajan kitu oge, nya memang aya katalianana jeung urang dieu. Ngan asara teu kedah reuwas. Dan di arah kusin kuring teh ngan saurang nyatana si Jalil. Tak itu. Aya urusan naon? Aduh, panjang teuing lamun diterangkeun di dieu mah yeuh. Pokona sim kuring perlu ku si Jalil. Sabab eta mang keluk teh geus kumawani cucungah, kumalancang kadunungan, ngahina ka bina-bina, nya sim kuring teh sangem kasarna mah bade balitungan. Huleng bah janta ngahuleng. Rada bingung ari kitu carana mah sok sieun aya patula patalina jeung kajadian bareto. Mangkaning manehna oge rumasa geus asak badami jeung kuwu Cibulan. Untung keur kitu teh palebe ngadeukeutan. Ke buntun milu nimrung yeuh. Rek dikumahakeun si Jalil teh nu sanyana. Bade dibantun. Bade distorkeun ka dunungan. Naon kasalahanana? Ngahina ka dunungan Simkuring. Kieu saderek. Hade goreng oge si Jalil teh kadang warga lemur dungus. Kukitu kukieu, mun aya urusan naon-naon asana perlu badami jeung nu boga daerah. Sipatna RT, atawa RK, atawa tua kampung para inohong di ieu tempat. Takulantan kitu mun nya anjeun ngarti kana tata krama kahirupan. Sarta aya niat silih ajenan jeung sasama, ulah mawa karep sorangan. Kumaha mun badami jeung RT, urusanana urang rengsekeun sacara kakulawargaan. Kumaha mun kitu? Cik labe. Keukeuh sangkan ulah jadi kaributan.
Teu bisa. Panjang urusan anak. Geus teu bisa diakalan. Teu bisa. Panjang urusan anak. Ih. Ari kitu mah urusan anak geus lain pribadi atuh. Tapi mamawa kapuhuleungeun. Sasatna ngahina ka pamarentahan di dieu. Sarta ngahina ka urang lemur dungus. Jadi anak itu mah anjeun teu bisa urusan jeung si Jalil atuh. Tapi jeung warga lemur dungus. Bakal rame urusanana mun anjeun teu beunang dibawa badami. Nyaeta panjang urusanana jadina. Jembe dikitukeun mah Wadria teh. Rumasa salah ucap dasanya nama manehna ge teu ngaharepkeun aya riributan jeung balarea. Niatna ge ngan ukur nyekot si Jalil. Bener saderek, pek pikiran deui tah. Nah rek riributan atawa rek badami sangka damai. Kekeke banyak tah. Itu deh ka saderek nu bisa sauran. Lebe kuring mah. Mun apa lebe? Saeutik sim kuring teu aya maksad kanggo riributan jeung urang dieu. Boga sote urusan jeung si Jalil. Tah supaya beres sim kuring nadawidi. Bade ngabantun si Jalil, bade dipasrahkeun ka dunungan. Kitu wae atuh ayeuna mah. Wah bisa euy sabab si Jalil keur gering. Ah, ulah ngabohong, Bah. Da sim kuring terang apan candila tas dibaberi ku kuring sapara kanca. Manehna teh tas nipu gan kodir. Rek ngarabut pi pamajikan nunjang nana. Oh, kitu. Urang lemur dungus carolohok. Kaget ngadenge omongan Wadria teh. Terus para inohongna badami diantarana teh RT Palebe jeung Bah Janta ditambah ku Mang Rusman jeung Ki Juma. Putusanana Wadria rek diajak nempo Jalil ka jero imah. Sedangkeun nu sejena teu kudu milu tapi kudu cicing di luar. Eta putusan dibejakeun ka Wadria nu akhirna Wadria oge satuju. Lus Wardia teh asup ka imah dianteur ku Bah Janta jeung RT. Baranggok kahareupeun Mak Urwi Wardia oge colhok bengong. Berkdeku panona melong kana beungeut Jalil nu boleger beureum ku getih. Jiih mata kuatir Jalil geus teu eling harita teh. Malah Mak Urwi keur cari nakda karunya ka anakna. Kumaha rada mending? Cek RT. Jang RT. Baro-baro mending tak gening kalah teh eling geus teu inget kana naon-naon kudu kumaha mah teh. Jang RT kumaha nulungan si Jalil? Kumaha teuing Jang RT? Sabar we tuh mah. Ieu teh cocoba ti pangeran. Lain teu nampak kana cocoba Ujang, tapi na batas kabina-bina teuing keur anakan hiji-hijina teh. Karunya teuing ka si Jalil. Wadria ngahuleng panona masih keneh malong kana beungeut Jalil. Hayang sidik kana rupa jeung kasakitna. Lila-lila Wadria ge leungit nafsuna. RT, matu teh, mimitina teh. Kieu geura. Darek-dek dibejakeun ku Pa RT teh diterangkeun ti mimitina. Tapi kadanget ayeuna. Barang ada ngeyen orai geus beunang Wadria jadi mengkol perhatian anak teh. Baruk orai gede teh beunang. Beunang geus lila tuh di pipir imah apaan. Waduh. Orang lemur dungus hebat atuh. Bisa nangkep orai gagah. Dah, kita masih Jalil teh diburak ku beurah orai atuh. Nyeta saur Aki Wiraga ge memang gitu. Tapi beurahna leuwih mati batanu sejen. Buktina kieu ye. RT. Bah Janta, hagatu ari kitu mah sim kuring moal rek ngaganggu ka si Jalil ngobatan sagieu. Nah ka kuringna oge ari nangkep nu gering parna mah yeuh. Tapi urusan mah tetep manjang hartina si Jalil kudu tanggung jawab kana perbuatanana. Engke bakal aya balitunganana. Wadria. Barang cacap omongan Wadria kadenge sora Jalil humargung. Sukuna usik nungariung melong ka Jalil katara panona oyag lalaunan. Jiga rek beunta. Eling jiga nama. Jep nungobrol teh jempe heula. Mak Urwi ngarambaleungeun anakna minangka nanya ka nu gering.
yang nginum atuh. Cenah cek jalil bari terus leungeuna uyup hayap jiga neangan pamuntang. Gep ku Pak RT dicekal palebah dampalna gep nyekal deui ka Pak RT meni pageu. Dipaparakeut. Iya cai Ujang. Urwi ngantal gendung-tung senok kana bibir Jalil, Jalil calangap lalaunan. Terus letahna dibanyur ku cai sasenok, lek ku Jalil diteureuy. Kitu jeung kitu we sababaraha kali tepi ka ngahenen deui. Katara ti corona alok-alokan. Nginum ge kuat ka disenokan da teu bisa calawak gede. Teu bisa nguyup cai dina gelas bibirna ge ledeh. Aduh, parna atuh. Wadria dina hadena. Jalil jempe teka denge marurungan saknyana keur masang pangdenge. Sabab ieu ge kagareuwahkeun ku Sora Wadria nu ngandung ancaman ka dirina. Jalil apal kana Sora Wadria nu kungsi nyarekan ka manehna ngan teu bisa hojah sabab kaayaan batan sakitu. Kumaha Wadria? Cek bah janta nanya bangun can ngarti. Sebun gitu. Ayeuna mah sabios asana da moal bener urusanna oge. Tembae nu gering mah cenah sageur heula ngan urusan teu acan rengse. Hartosna mun Jalil geus cageur kudu tanggung jawab kana amal perbuatanana da kitu. Wadria malikan deui pamentana. Ya heug atuh keun bae eta mah kumaha engke. Ayeuna mah jig bae geura marulang bisi poekeun di jalan. Tah kieu kaayaan si Jalil teh moal nya rek tega. Nya. Hartos. Geus kitu mah Wadria kaluar deui ti imah Mak Urwi kitu deui Pak RT jeung Bah Janta. Maranggok kaburuan urang lemur dungus masih keneh rajeg narangtung. Urang lemur dungus masih keneh rajeg narangtung siaga pikeun ngajaga naon-naon nu bakal tumiba. Sedengkeun anak buah Wadria anger ngaregreg samak ta pakarangna da niatna gerek perang rek newak Jalil nu dianggap penjahat. Wadria nyampeurkeun ka anak buahna terus nerangkeun kaayaan Jalil sarta diparentah supaya baralik bae ka Cibulan. Atuh teu aya nu baha beral niang deui ka lemur Cibulan tetulus aya kaributan da Jalil aya dina kaayaan Gering Parna. Sanggeus Wadria jeung baturna baralik palebe jeung Pak RT ting rarenghap jiga nu eungap. Pusing mikiran eta kajadian, tapi teu laloba omong beral marulang ka imahna masing-masing. Keur maeukeur geus burit harita teh, gaang reang bisarada jangkrik patemalan jeung baturna. Reup magrib beurang kaganti ku peuting. Kocapkeun Jalil. Harita teh kacida nalangsana nunungguan ngan indungna sorangan eueuh batur geusan pakukumaha. Awak ruksak beungeut ruksak pikiran kumalayang kanu teu pararuguh. Nyeri hate ngadenge omongan Wadria da tadi kungsi kasaksi. Irung Jalil teh marurung aduh-aduhan. Awakna kukuliatan. Aduh. Sabar Jalil, sing kuat, sing tabah ye. Da geus kieu milik urang. Wayahna, sing kuat Jalil. Mata teu bisa nulungan Ujang. Mata teu bisa nulungan. Cikma Urwi bari nyusutan Cipanon milu sedih jeung nalangsa. Nah, aduh. Ieu Mama Jalil, aya naon Jalil? Nah, sanu bieu mah aduh. Aduh. Lah pikiran batur Jalil. Keun bae sing sabar, sing tawakal. Jeung ulah loba pikiran. Cek indungna teu wanieun ngabejakeun. Sabeutkeun mah.
Salu pil atuh. RT jeung Bah Janta. Saurang deui sa atuh. Maurwi ngahuleng. Tinemalan mung ngabejakeun antaran manehna oge nyaho. Nusa urang deui mah pasti bakal namahan Bang Baluh kana pamikiran anakna anu keur gering. Aduh, aduh, lah kalah cicing mah aduh sasa urang deui aduh. Jalil nah maniku keukeuh da lain sasaha lain. Mun mah teu gabejaan sarua jeung teu nyaawing aduh. Kedeui mun geus cager. Uing bakal parasaran anjung. Aduh nah bet kalah mikir anu lain-lain. Heuh atuh kumaha rek bebejakeun. Nubieu teh RT Bah Janta jeung Sema teuing urang mana da lobaan sanyana ngan unggah ukur saurang. Mah Urwi anger teu ngabejakeun ngaranna. Ah, jangarana mah aduh teuing Ujang. Mah teu ngabejakeun uing rek naehan maneh. Aduh kagok hirup geus. Kebagimah Urwi ngarenya gerewas panona rada buncelik jajantungna ngaradak jadi ratu ngarasa heran naha anakna bet ngomong gitu naon nu jadi sababna. Jalil nah bet nyarita gitu Ujang ayah naon atuh namun kan selalu aduh, cek Bah Janta mah Wadria ngaranna teh urang Cibulan. Mah Urwi akhirna mah ngabejakeun ngaran Wadria. Yap, Jalil teh jempe ayeuna mah manehna ngahenen teu ngomong deui. Jiga anu sugema tapi sanyana hatena terus mikir. Nginget-nginget kajadian nu tadi ka alaman. Breh kacipta dina sawangan basa manehna keur ngobrol jeung Gan Kodir ujug-ujug jul-jul nu unggah teu karana bebeja heula. Hiji di antarana sorana apal keneh. Bieu getas di dinya. Atuh Jalil jadi inget yen nu bieu datang teh Wadria musuhna pisan. Rengap Jalil narik napas jero kaceceub nanclep dina hatena. Timbul dendam nu lain lumayan. Nyungkelit atina neuteuli hatena amek ka Wadria jeung kanca-kancana mun inget kana omongan Wadria anu bieu sasat ngancam ka dirina. Awas ya Wadria siga siageus ngagagakeun rancana aing atuh rasakeun wawalasna atuh rasakeun walitungan ti aing atuh. Itu cek Jalil leungeuna ti paparekat hunduna kakerot. Parbawa getih nu kagolakin ku amarah. Heab beungeutna karasa panas jeletot jedud-jedud karasa deui nyeri. Koceak Jalil ngoceak. Bari leungeuna ti paparekat nyekel simut. Sukuna heuras awak papalenggingan nahan ka nyeri. Ujang, sing kuat anaking, sing kuat. Maurwi carinak dak. Hatena beuki sedih, watireun ka Jalil anu sakitu parnana. Beungeutna tamah boleger beureum. Kulitna jiga geus ancur ku peurah. Kari daging nubu yatak ngabuciai bijil getih. Jalil terus marurung aduh-aduhan bikawatirin. Beki peting teh kalah beki parna. Tetela sakali ilmah jampe aki wiraga oge tementah. Kasakit kalah tambah parna teu aya pisan robahna. Parat tapi ka isuk Jalil teu bisa sare. Gawe na gegerungan marurung ditungguan kuma Urwi. Isuk-isuk kirawanci haneut moyan kakararepe. Jalil sare ngalempreh ngan sakapeung sok kadenge marurung bari ngalinur. Pabeberang
Jul-jol anu nempo najannya geloba anu cecep ka Jalil. Teburung we pada nempo sabab RT jeung lebe terus mere papatah kata tanggana. Yen hade goreng ge Jalil teh batur salemurna. Malah mun dijujut tina kula warga mah masih keneh aya bau-bau sinuk. Nyata burung jual-jual narempo barijeng teu bisa nulungan oge. Atuh Mak Urwi henteu nalangsa teuing. Asa aya anu merhatikeun. Ari Ki Jalak Roncenak harita teh anger we aya keneh dina kanangna. Saeutik ge teu aya niat rek kabur. Malahan mah geus niat rek cicing bae di dinya. Itung-itung tapak nebus dosa. Bari sakalian nalingakeun Jalil nuker nandangan tunggara. Barudak geus teu aya nu wani ngadeukeutan. Boro-boro lalajo kawas bareto ngaliwat kalebah dinya ge teu aya nu wani ayeuna mah bisi kawas Jalil. Rada meureun si Jalil. Ek sia sing siweuh. Dari mageun wawalas si aing. Bisa jagur deui nyaan si teh lalaki. Aing aja mau kasih lemodar di gagayong siapain. Kitu cek hati Ki Jalak Roncenak nu teu waleh neuteuli ka Jalil. Dina kaayaan kitu lar aya Neng Nong ngaliwat. Cageur pohara mitra hanyakal ka bujeng Neng Nong. Dinten ayeuna dedemi Curug Sang Hyang karangan Ki Leuksa dongeng garapan Mang Barna cekap dugi ka dieula. Insyaallah enjing urang teraskeun. Nuhun kana perhatosanana oge pangrojongna. Insyaallah enjing tepang dangu deui. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ciao.